Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadan nabiyir rahmah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'du, ya ayuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna dina indallahil Islam. Al-ayah. Anu hartosna wallahu a'lam bishawab. Sanyana agama anu dipake karesep jeung dipake karido ku Gusti Allah nyaeta agama Islam. Mudah-mudahan urang sadayana kawit ayeuna dugi kamaotna urang tetepkeun ku Gusti Allah tina agama Islam. Wa qala aidan Gusti Allah ngadawuh deui dina ayat anu sanes wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Anu hartosna sahabat jelemana rek kurang mariota rek kurang mana baik anu milarian agama selain agama Islam palayung palaminhu eta moal ditarima ku Gusti Allah wa huwa fil akhirati minal khasirin. Eta jelema ke di akhirat bakal asup kana jelema anu rugi. Tah ditafsiran ku Syekh Jalaluddin Al-Mahalli memangkat eta jelema di akhirat termasuk jelema anu rugi lima sirihi ilan nar, sebab eta jelema kana di akhirat bakal babalikna kana neraka gara-gara neangan agama selain agama Islam. Itu oke anu ngadoakeun ka urang sadayana terutama pribados sareng umumna. Mudah-mudahan sakali deui urang dihidayahan ku Gusti Allah sareng ditetepkeun ku Gusti Allah aya dina agama anu dipake karidho ku Allah nyaeta agama Islam. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin biqalbin salim walhamdulillahi rabbil. Aduh, asa bingung amat ya. Ashabal fadilah, para alimil ulama, para asatidz, pimpinan pondok pesantren anu ku pribados dihormati sareng dimuliakeun. Wabil khusus sesepuh urang yang sesepuh kampung Karyo Kulon Kiai Haji Ani Jurniani mata Allah bitulil umur fi hayati amin. Yang itu dari Ketua FSPP Kecamatan Baros sareng pengurus-pengurus anu sanesna
tokoh pemuda, tokoh ibu-ibu, aparatur pemerintah, baik sipil, TNI ataupun Polri. Dalam hal ini Bapak Kepala Desa. Tadi anu kurang ke kuping tausiah sareng kesana. Mudah-mudahan anu disampaikan oleh beliau selaku Kepala Desa Sukamana dapat dimengerti sekaligus dapat diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Nah, jadi nasihat kiai kudu didenge, nasihat pemerintah kudu digugu. Sebab lamun orang nurut ka kiai hungkul, tenurut karena pemerintah, eta rugi duniana. Sabalikna, lamun orang nurut karena pemerintah hungkul, tenurut ka kiai, eta bakal rugi akhiratna. Hayang tante orang rugi dunia jeung rugi akhirat. Oga, berarti orang hayang untung di dunia jeung hayang untung di akhirat. Tah, lamun orang kareo hayang untung di dunia, hayang untung di akhirat, alias ogah rugi, maka dua jelema ieu kudu dihormat. Saha eta? Dua jelema anu kurang kudu dihormat. Hiji ulama, nu kaduana umaro. Naon ulama tah kiai anu nyaho kana ilmu agama. Naon umaro tah pemerintah anu mereka tertiban kana urang. Lamun ku urang eta dua jelema diturut, cek Kanjeng Nabi, manis tahaffal ulama khasirat dinu wa manis tahaffal umara khasirat dunya. Lamun urang kareo ngahinakeun kana ulama, maka bakal rugi agamana. Sabalikna, lamun urang kareo ngahinakeun kana pemerintah, maka bakal rugi duniana. Tuh, geus pamarentah kurang kudu dihormat, ulama ge kurang kudu dihormat. Sebab ieu dua jelema anu bakal memberikan keuntungan ka urang. Hiji ulama, dua umar. Bener teh? Ulah sok ngahinakeun kana ulama, ulah sok ngahinakeun kana pemerintah. Sadua-duana kurang kudu dihormat. Ngan pemerintah eta sakanyaho abdi ya Bapak Jarot eta kabagi 3 klasifikasina. Jadi pejabat eta aya 3. Aya pejabat anu boga bawahan hungkul tapi teu boga atasan. Aya nu kitu eta pejabat. Ari bawahan maloba, ari atasan mah teu boga. Tah, cek santri mah disebutna jenis ali. Hartina jenis ka kelompok, hartina ali ta anu luhur. Namun mangka eta pemerintah disebutkeun jenis ali. Sebab ari kahatapna loba bawahan. Ngan ari kaluhurna teu boga atasan. Doang saha eta pejabat nu kitu? Doang presiden. Tah, presiden mah disebutna jenis ali. Sebab manehna mah bawahan mah boga, ngan atasan mah teu boga. Coba kurang diperiksa, saha atasan presiden? Teu aya. Lamun bawahan presiden mah loba. Menteri bawahan presiden, gubernur bawahan presiden, bupati bawahan presiden, camat bawahan presiden, RW dan RT eta bawahan presiden. Geus bawahan mah boga, atasan mah teu boga eta presiden. Geus disebutkan kitu jenis ali. Aya deui pejabat eta nya anu teu boga bawahan. Tapi ari atasan mah loba. Bawahan mah teu boga. Ngan atasan mah aya. Tah disebutna jenis safil. Cek santri mah. Naon safil tah? Pejabat anu paling rendah.
nya kulantaran eta pejabat anu paling rendah teu aya deui bawahan di bawah manehna tapi ari atasan mah aya saha eta pejabat ka Bapak Jawa anu disebutna jenis sakil RT tuh RT mah disebutna pejabat anu paling rendah sebab di bawah manehna eueuh bawahan tapi lamun di atas manehna mah loba. Coba kita tanyakan saha bawahan RT. Oh, woi aya cenah ka haji bawahan RT mah saha pamajikanna. Ya. Teu aya bawahan RT mah. Tapi lamun atasan RT mah ngaleuya. Saha atasan RT? RW. Saha deui atasana? Lurah. Saha deui atasana? Camat. Saha deui atasana? Bupati. Saha atasana gubernur sampai karena presiden eta atasan RT. Tah makana RT disebutna pejabat paling bawah atau naon hafid. Aya deui pejabat anu mutawasit. Naon mutawasit tah menengah kaluhur henteu kahandap henteu. Hartina kaluhur boga atasan ka bawah ge boga atasan. Tah, cek santri mah disebutna naon mutawasit. Mutawasit tengah-tengah. Urang sok nyebut teh nya. Karena sok aktif teh main bola saha disebutna. Wasit, anu mangkana ka wasit disebutna wasit. Sebab ayana posisina di tengah. Makana wasit mah teu meunang ieu nyepak. Bener teh? Aya kitu wasit ngilu nyepak. Waktu digebugan penonton. Hartina wasitnya posisinya kudu di tengah. Artinya kabelah dia ulah, kabelah itu ulah tukang misahkeun. Tah, ieu teh aya pejabat begitu di tengah-tengah. Mutawasit sedang. Nah, mata disebut sedang sebab kaluhurna aya naon aya jenis kahanapna ge aya teh jenis. Doang saha eta pejabat anu kitu. Tuh doang sama kaitan sama disebutna pejabat anu menang. Naon mata sama disebutna pejabat anu menengah alias naon mutawasit atau jenis mutawasit sebab camat mah kata ke atas boga atasan lain ka bawah ge boga bawahan. Coba atasan camat saha? Bupati, gubernur, presiden. Bawahan camat aya saha kalurah. Lain bawahan camat saha deui RW. Saha deui RT tuh geus kaluhur boga atasan ka bawah boga bawahan. Makana disebutna naon mutawasit. Tah sadayana ieu. Bapak-bapak pejabat dimulai pejabat anu tinggi seperti presiden nya sampai karena pejabat anu paling pendek seperti RT eta sadayana kula dihormati. Ya terutama di dia aya bapak kepala desa. Terang ke bapak kepala desa. Ari kepala desa mah lain singkatan. Memang bahasana gitu kepala desa. Lain hartina kepala tak ayana dihareup. Numatak disebut desa sebab manehna kepalana. Terus aya naon dina urusan desa saha pangheulana? Lurah, makanya disebutnya kepala desa. Tapi aya oke di urang mah sok nyebutna lain kepala desa. Kana lurah eta jaro. Kakarak eta mah lamun jaro eta mah lain kata-kata biasa. Lamun jaro di urang mah singkatan. Jaro eta. Bener teh? Singkatan. Jaro eta. Singkatana lain bahasa baros deui kalurah. Bahasa Jawa. Ari kitu jaro singkatan tina naon? Jaro eta tina singkatan jago rabinero. Makanya disebutna jaro. Bener teh? Atuh di mana-mana ge. Nya di urang mah asal aya lurah bae pasti pamajikanna leuwih tinggi. Makanya disebutna jaro. Jago rabine roro. Anu kupribados dihormati sareng dimuliakeun.
para pemuda nya anu di Kokojuan ku Haji Bebe nya terutama pemuda-pemudi kampung Karewetan nya hidup Karewetan salah baiknya lantaran duduk Karewetan jadi pohon tak kulon nya terutama pemuda-pemudi kampung Karyo Kulon nya kurang adoakeun ka pemuda-pemudi kampung Karyo Kulon khususnya anu terlibat dina acara peringatan Maulid Nabi. Awas nya tanda kutip ya pemuda Karyo Kulon anu terlibat dina acara Maulid Nabi kukula didoakeun berarti anu tidak terlibat mah henteu nya ieu mah kula ngadoakeun ka pemuda-pemudi kampung Karyo Kulon anu terlibat dina acara peringatan Maulid Nabi. Didoakeun naon ku kula mudah-mudahan dijadikeun pemuda Ashabul Kahfi. Nya artina pemuda-pemuda anu saperti pemuda-pemuda Ashabul Kahfi anu tujuhan. Nya nyaeta pemuda anu rela meninggalkan kebiasaan sehari-harinya hanya untuk mempertahankan keyakinan dan keimanan. Itulah pemuda Ashabul Kahfi. Ujung-ujungna kukula didoakeun mudah-mudahan dijadikan ku Gusti Allah pemuda Ashabul Jannah. Amin ya rabbal alamin. Tapi pemudana anu bener-bener pemuda anu menghayati dan mengamalkan isi kandungan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi artina pemuda kareona anu daek salat, pemuda kareona anu daek berjamaah, pemuda kareona anu daek ngaji, pemuda kareona anu daek berderma sosial, pemuda kareona anu daek gotong royong. Tah pemuda nu eta anu kukula dido pan dia mah kitu amat jeung ngadoakeun setengah-setengah Pak Bu najan urang haben-habenan ngayakeun muludan tiap tahun najan urang beak duit jeung dikuras tanaga sampai tanaga terkumpul demi Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari tilok salat mah jeleumana percuma sebab cek Kanjeng Nabi amal naon bae anu dilakukeun ku urang boh sedekah, boh zakat, boh infak, boh derma atawa sok nyumbang anak yatim atawa sok ngabantu janda-janda komo janda nu ngolak mah aku jeung anjing janda nu ngolak mah lagi ngesol ya penting dibantu ge eta tah ibu-ibuna yatim anu ibuna randa bari randana ora keneh tah sanajan urang boga amal kos kitu ari teu dibarengan ilok salat mah percuma moal katimu ganjaran apa naon sababna sebab amal-amal nu lain mah kabeh nilaina 0 zakat nilaina 0 puasa nilaina 0 munggah haji sanajan satahun sakali unggal tahun ka Mekah bolak-balik buang ka Pasar Baros eta tetep nilaina jeung naon urang ngumpul-ngumpulkeun 0 bae bener teh sanajan boga sakarung eta 0 aya nilaian eueuh geus amal-amal nu lain mah kabeh ge selain sholat eta nilaina adapun sholat ya hiji eta mah sanajan hiji tetep aya angkana sabaraha sholat eta hiji tuh geus anu urang boga sholat mah sarua teu boga gahit angkanya sanajan urang teu ilok zakat sanajan urang teu ilok naon teh paribasana puasa kulantaran teu kuat sanajan urang teu munggah haji kulantaran teu mampu ari isok sholat mah urang boga nilai hiji lumayan hiji mah sanajan hiji aya nilaina tapi lamun urang zakat ngumpul munggah haji ngumpul bener teh puasa ngumpul
tapi sholat itu sarua bae teh bejeung ngaberes nol bae teh keluar. Non hartina kan nol beres-beres. Tah supaya nol na ieu aya hartian berean angka hiji. Terus angka hiji lamun ngabatur jeung nol na hiji sabaraha nilaina? 10. Tah eta sholat kaparkeun babarengan jeung zakat terus boga nilai itu. Sholat hiji zakatna nol sabaraha tanggeus? 10. Lagi dari puasa di bulan Ramadan. Tuh, nambah deh nolna. Tadi mak nol hiji, kuarima 2. Terus angka hiji jeung 02 sabaraha nilaina? 100. Bener teh? Lagi munggah haji di Mekah, kulantaran mampu nilaina 0 hiji. Tuh, hiji kan jeung 0 tadi. Nya zakat hiji nolna. Puasa hiji nolna 100, kuarima tambah hiji deui nolna. Jadi sarebu tah eta kabeh ge lamun dibarengan jeung daek sholat. Bener teh? Makana ngajan haben-habeunang ge urang ngayakeun muludan, nguras tanaga, nguras biaya, nu jauh diondang, nu deukeut dikumpulkeun, sasadiaan, sadia aqua. Nya bener teh? Sadia kopi, nya sadia susu. Nya bener teh? Sadia aqua, sadia teh panas. Tah kakara kedua nu aya. Atunya lamun teu dibarengan ku salatna perpun. Tuh makana eta salat nilaina hit. Pak Bu, lamun urang ningali deuleu dina sarah kitab Arba'in Nawawi nya dia mengutip dari hadis Rasul tentang pimpinan kewajiban sholat sampai ya dicarioskeun dina eta kitab ieu bahasana lamun bapana sholat pamajikana tacan sholat bapana nyaho pamajikan tacan sholat tapi bapana cicing bae tungkah kemarin tah eta bapana sanajan geus salat dianggap tacan salat. Tuh. Ieu penting-pentingna salat. Ngeun cekulat teh lah. Muludan masaki bae geus bagus. Hartina geus bagus geus meriah. Berkatna gede, amplopna marunang, nu ngariungna lobaan. Muludan mah ya, yang paling penting mah sholat heula. Nya terutama bari berjamaah. Tuh sampai itu. Eta dina kitab Syarah Arba'in Nawawi. Lamun salakinan geus sholat, pamajikanna tacan sholat. Salakinan nyaho, mun pamajikanna tacan sholat, tapi salakinan jedog bae cicing bae. Teu ngitah teu marentah kana jadi pamajikan.